Anjing. Bapak nyaman pada ka mana nyam eta ngome-ngome garpu. Rek lakon damel atuh amah. Atuh buah batur mah tos ngantosan di ditu di payun. Tos ngantosannya. Nya. Oh, mana atuh eta na ieu? Tah ieu ieu canak ieu bekalna ieu. Sok rada cepet-cepet atuh batur ke karaseleun di ditu ngantosan. Sugan teh can kadari dieu, apa teh tos ka dieu? Atuh batur mah da jagir teh tadi. Ayo atuh amah. Nya sok eta. Ah, gini apa RT? Nya. Kemana batur geuning sorangan? Batur mah ditarongoh heula cenah ayeuna teh. Oh, di tonggoh heula. Di mana atuh urang ayeuna? Urang di palih tonggoh we yuk. Oh, di tonggoh. Nya, yuk, yuk urang sesarangan. Lain apa dek naros ai murang kali bengi teh aya dongkap deui teu? Teu aya. Oh, nya. Nya. Di mana mimitian teh Pak RT? Ah, sigana urang palih dieu we antep da batur palih tonggoh mah. Urang-urang di dieu kot balak ieu ningan ampun ya teh nya kieu nya. Ah, ngaannya. Antep ke barudak cicing ka dieu mantuannya. Heeh. Ampun. Kan di dieu lah ieu ya. Nya, sok simpen bebekalanana tuh. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Aduh, ieu. Sangat tegarana kieu sapek aya RT, aduh. Teu bebas ulin. Nanyakeun KTP jeung naon. Eh jika si apa itu teh? Jeung RT ah mau balik dia. Sujang. Ka mana ka dieu? Siapa? Ka dieu bantuan ieu kerja bakti. Ya, Jang buru-buru ka dieu bantuan apa? Mana apa? Ya, sok di dinya ta apa mah tadi ya. Ieu opieun ana di dieu nya. Ha, apa? Opieun ana sok di dinya. Keur ieu heula apa dek aya eta heula, perlu heula. Mun nyaho kieu moal ka dieu tah. Hah, aing mah ieu teh gawe teh. Iya iya kue sih kan iya. Ah, kadung ka dieu jeung gawe teh. Mun nyaho kieu mah. Moal ka dieu, moal moal ngaliwat jalan ieu. Nih RT. Semangatna. Anjing. Wah, iya mah nih. Wah, balik ya. Wah, ini kena selang ya mah. Lu balik ya mah. RT. Abi mah bade wih heula, bade kapergian heula. Kok teu lami atuh mantosan. Nya wios we. Mohon. Nya mangga wartoskeun. Si Ujang mah wih kitu ka siapanya. Mohon, mohon, mohon. Aya kaperyogian. Nya, nya, nya. Buru balik ya. Ih, selang. Oh, deui kue euy. Alah. Selang teh geuning itu eta mancer. Yo bantuan heula ieu ieu ku saya teh kalah ka kade. Alah. Kunaon atuh ieu teh? Eh. Ku saha ieu ka kadekna? Nah, da bapak mah di ditu ngadamel ge. Meureun ku tadi meureun ku budak tadi si Ujang meureun nya. Da ieu teh tuh. Atuh. Alatna ge masikeun bieu teh. Heeh. Ieu talina tunangan tali ieu urang talian heula. Hek anu batur. Nyaannya. Hup. Ya, alah, cibreg ieu nya. Sok. Nah, enak lah beres meureunnan. Beres, tah ieu sok. Oh. Hotnya. Kopi heula tuh Pak RT. Barudak. Ah, ka mana ieu opieun? Terus dimam ku Pak RT. Duka atuh da. Nya naon nya opieun Pan tadi di dieu. Ka mana? Ka mana bawa ku budak dibawanya? Heeh, meureunnan. Nyaan nya budak teh kot segala dibawana sok bakat teh kitu nya. Eta budak teh sok bakatnya. Bakat budak eta mah da sok Heeh. bawa eueuh kolot oge komo aya. Ampun, budak teh segala dicanakan. Turun heula atuh istirahat heula ya. Atuh hayu, Saya heula. nyanak heula barang-barang heula. Lah. Ayo lah istirahat heula.